Ari di eta di naon teh? Di razia? Pada iya no sampai kieu teh sadar lah. Pada kumaha? Pada kumaha? Pada nolol, pada orang ngisi minum es cenah teh. Oh, Pakai masker ngenolol. Make masker ngenolol. Terus kumaha? Didenda teu? Didenda. 50.000 dong. Allahu Akbar. Si eta Didenda sabaraha jang? 50.000 25 emang geus obeh. Ya Allah, di mana eta keng ti mana artosna? Cuma obeh itu. Pokoknya mah intina Ujang teu terang. Terang lah teh katingali Teu katingali da Ujang keadaan seperti Oh, ini nya keadaan. suasana hampura nya Jang nya. Oh. Kan eta uang 50.000 emang uhun disuhunkeun. Disuhunkeun. Tapi abi dipasikeun teras uih da teu katingali Teu jalmina. katingali teu katingali ja pastilah nya meureun da moal. Kan emang gang eta sepi Jang. Memang sepi kan eta mah. Ujang tos diukeun artos teh Ujang teras uih. Uih. Terus jalmi